Lamun Firaun mah henteu leungit bangkenan henteu leungit. Nu sajen mah paeueuh. Jadi Firaun mah bangkenan henteu leungit, datang ke pantai gitu ya. Ditemukanlah bangkaina teh. Sebab di Quran ge dijelaskeun Pak. Firaun eta henteu di fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Pada saat cek Allah hari di mana aku selamatkan badanmu, jasadmu, Firaun, supaya litakuna liman khalfaka ayah, jadi tanda-tanda, jadi pelajaran bagi orang setelah dia. Bahwa sahebat jelema ta nu ngakukeun pangeran teh yang tidak pernah sakit, sulit mati, umurna ratusan tahun, tapi aing ngalawan ka Allah mah gampang bae Pak. Paehna ge henteu sugan nurunkeun pasukan ribu-ribu. Lain ku pedang paehna ge. Lain dengan cara perang. Kelelep. Artinya ya orang yang gagah perkasa gitu kan, tukang perang, menang bae, kerajaan saluas mata memandang cek mayana teh jadi mun lempang ka mana-mana aing disebut pangeran ceknya kayak gitu. Tuh deui maka Musa saha pangeran maneh? Pangeran langit jeung bumi cek Musa teh. Sanyaho aing cek Firaun di bumi mah ye. Mun aing ka mana-mana aing disebut pangeran. Tapi lamun di langit aing teh nyaho ka aing dek nyieun tangga ka luhuran nempok. Qala ya Hamanu bilis sorha la'alli ablugul asbab. Asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa. Angit dari pangeran Musa Haman, patihna ngaranna Haman. Jieunkeun tangga ka luhur. Coba mun di bumi aing disebut pangeran sanyaho aing mah cek Firaun. Ka mana bae aing leumpang aing disebut pangeran. Tapi Musa mun di langit aing dek nyieun tangga heula. Dek nempo bener tuh pangeran sia aya di luhur. Ku saking bangkawarana Firaun. Dibikeun ka kitu. Tidak ada orang yang sehebat zaman sekarang diktator sehebat apapun tidak mengaku Tuhan. Nah sih misalkan Hitler misalkan untuk ngaku pangeran, Kim Jong Un untuk ngaku pangeran gitu kan, sehebat sediktator apapun gitu, kekuasaan sekuat apapun di suatu wilayah, tapi untuk ngaku ya ngaku pangeran betul, nispohara. Wilayahna dan segala macamna, bala tentarana dan lain-lainnya, minimal untuk saat eta tanding. Maka sok jadi babasaan Firaun teh. Aya hiji ulama gitu. Kiai lah datang ke Harun Ar-Rasyid. Nyaramahan Harun Ar-Rasyid. Jadi para jemaah ulah kieu. Pertamanya minta izin lah. Wahai Tuhan Raja, saya izinkan saya untuk memberikan nasihat kepadamu. Cek Tuhan Raja ya, cek Harun Ar-Rasyid. Ya silahkan dengan bahasa yang bagus. Kata si Kiai teh lah mencek urang mah. Bahasana kasar. Cek Harun Ar-Rasyid, saya sejelek-jeleknya saya bukan Firaun. Dan sebaik-baiknya kamu bukan Musa. Apa sulitnya berkata baik? Untuk kudu mencaci maki kasarnya gitu. Itu bahasa Ar-Rasyid. Sebagus-bagus maneh lain Musa. Dan sejelek-jeleknya saya bukan Fir'aun. Musa aja kepada Fir'aun, Allah suruh bilang, dakwahan Musa, ngomong nu bagus ke Fir'aun. Sagede Musa, jadi itu na Fir'aun. Ku Allah sih ngomong nu hade, manya sia-sia Musa lain, aing Fir'aun lain, nol sih ngomong tidak bagus gitu. Ditenggelamkan oleh Allah semuanya, termasuk Fir'aun, tapi Fir'aun udah diselamatkan. Tapi keluarga ya kan bangkena. Kapanggih ke orang Kipti, lalu biasa kan di balsam sampai kakuari eta aya. Eta teh geus tanda, ciri, ibarat, pelajaran bagi orang setelah Fir'aun bahwa sehebat apapun kamu ketika melawan Allah takos gitu mungkin balukarna. Eta segede Fir'aun. Nu kabeh boga ieu mah harta teh boga, jabatan salat henteu ya. Jadi naon? Fir'aun yang punya semuanya lah ukuran duniawi. Umur panjang, harta banyak, kekuasaan luas wilayah, wani kanya.
tapi nang tangan Allah atau kos gitu. Maka diabadikan kos itu banyak lah. Maka sejarah-sejarah yang mengatakan kumaha zaman kaum Sadum, kumaha zaman iya naon Nabi Soleh. Kan eta saksi-saksi bisuna kode ngebake di gunung karena Petra. Jangan nggak Google Petra gitu. Gunung di jenis tanah, kira-kira. Sakuma disebutkan alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Irama zatil imadil lati lam yukhlaq misluha fil bilad. Allah tidak pernah menjadikan orang sehebat, segagah eta di alam dunia. Tapi kan ka gunung di jieun istana. Tapi ngalawan ka Allah mah bapea. Maka eta kabeh henteu dihancurkeun aya nabi ka kuarigi. Sejarah dilindungi lagi oleh PBB kan gitu. Geseng naon eta lain geseng eta geseng ibarat jelema teh bakalna kitu, lamun ngalawan ka pangeran bakalna kitu. Itu kan ibroh semua. Pelajaran semua bagi orang setelahna. Nanaon ge deuk hade deuk jorek. Maka banyak situs-situs sejarah zaman dulu yang tidak hancur. Yang diabadikan bahkan. Allah nitahna diabadikan teh gesang kitu tah. Dan gesang neangan duit. Jadikan wisata neangan duit. Ya sah-sah bae selama memang masih aya ibaroh yang perlu diambil itu masih bisa dicopot gitu, masih hikmahnya masih diambil. Cuman yang begitu ya wa may tadzakkaru illa ulil albab kan. Tidak akan mengambil suatu pitutur atau mau izoh atau pencerahan kecuali jelema-jelema nu make akalna dengan sempurna. Loba entah itu zaman Nabi atau yang tidak disebutkan dalam sejarah Nabi macam baheula Vinicius, Pompei, Vesuviusnya Pompei di Italia, hancur kabeh Pak, leusan gunung, karena pagawean naon nyodongi pagawean, mirip yang kaum Sadum, banyak cerita begitu. Jadi kudu dijieun ibroh, itu maka buru-buru kuari gitu kan diayakeun. Entah dihancurkan, dilindungi buat ibroh. Sebagai pelajaran. Naon hikmah nu bisa dicokot tidinya. Situs-situs teh. Tapi Fir'aun mah diselamatkeun. Pada itu kejadian tersebut diperlihatkan oleh Allah kepada Bani Israil saat itu.